Ngadamel naon ya? Pangadamelkeun kumis kucing ieu aya teu raraos. Siap. Aduh mana lapar. 30 minute comedian. Ka mana nya budak teh? Heubeul-heubeul teuing ade. Ah, ya kudu ditang heula ah. Aduh. Uluh, ieu si ade teh. Ade, kunaon ade? Ih, ade kunaon? Pan cek ayah di barang ngadamel kumis ucing. Eh, lain kumis ucing eta, kumis ucing lah anu kembang tangkal. Aduh. Pan ayah teh coba tong kembang jeung tatangkalan. Anjay.